Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Tepang deui kanca sareng Abah Awi. Rauh Kang Kevin. Kaca dangu. Mangga ah. Urang kereyeh, urang padar, urang lajengkeun deui. Moga wae ieu carita janten bahan kanggo urang ngoni ngesian kahirupan dunya anu saena atuh urang anggo ku urang anu awona urang tebihan. Sok ah kanca madep kum ka kanca Abah wargi-wargi Abah sakuliah dunya nyangakeun nu kawin ngarurub mayit biasana Ki Masram. Mari teh kanca parantos dugi ka. Apan keur waktu ngabedahkeun balong teh? Hanya ka cucu teu milu. Mun harita milu mah resep teh ceuk. Ceuk nyahasana. Naresep kumaha kitu? Nya mah nanya deui penasaran. Ari nyahasana kakak beuki agul, terus we ngabulak ngagulkeun jang ikin. Ah, duit ka dinya nya kanca. Mangga. Urang lajengkeun. Resep ceuk. Kang Ikin teh bageur. Ka abdi teh ngadongengkeun soal pausahaan cenah mah. Keur di Bandung teh digawe di percetakan jadi mandor kepala. Gajina sapoena teh 500. Katambah loba meunang kulir culak-colek. Da ka abdi oge ngajajanan sagala. Nyabdi mah bungah we di bere. Sipat awewe mah durang tinande. Sakitu teh can ngajadi kawin. Komo meureun mun geus ngahiji mah brobroan. Da Kang Ikin teh janji can rek nyaah. Moal rek nyerikeun. Malah abdi oge mun geus ngahiji mah cenah rek dibawa ka Bandung. Nya. Syukur we cece mah. Bungah we boga adi aya nu mika nyaah ngan cing ade hade we nya hasanah ulah sok goreng adat teu kaopan pan sidik bisa lakieun teh sakitu belana ulah rek nyarepi amekeun bisi manehna mundur deui ceuk nyaah mah patahan ah moal ceuk piraha ku rek mundur mah da Kang Ikin mah janji. Geus sumpah cenah moal ninggalkeun, moal rek boga pamajikan, iwal ti ka abdi. Nya. Ku ayeuna kitu teh hasanah kudu bener-bener nyahareupanana. Ulah nepi ka timbul kajadian nu macak ngabengkahkeun kana hubungan hasanah. Lebar. Ari bener mah manehna satia. Hese has. Neangan pisah lakieun anu bageur teh. Kumaha nya mun bebeja ka mama ti ayeuna. Ceuk hasanah bari neuteup. Hayang nyaho kana pamadegan lanjeukna. Nyeluhi alus di bebe jati ayeuna. Ameh mama terasa diberetek teuing. Tapi iraha manehna teh rek nanya anana. Ceuk amah malik nanya. Nyata ayeuna teh rek ngabanambikeun perkara eta. Tapi Kang Ikin acan datang keneh. Moal gitu ayah halangan mah. Teh we atuh ka ditu ka imahna bisi nya ayah halangan. Cek nyamah ngahatean. Era cek. Kesering teing abdi teh nganyangka ditu. Tembal nyihasana. Kawas nu nya era. Memang.
damanehna teh sering datang ka imah Jang Ikin. Era kumang Uju da teu pantes ari awewe ngadatangan ka lalaki mah. Nya kan we atuh isuk deui. Pan ayeuna mah mamana oge keur teu aya. Ceuk Nya mah bari jung we cengkat terus ka tukang rek barang gawe di dapur. Kasampak biiteung keur pukpik pak we popola. Aih, Neng Amah. Tangkat-tangkatan, Neng. Cek biteng bari jongjon we nyiksikan bawang jeung saledi keur bumbu. Ah, kamana atuh bi? Hoream lah init-initan teu puguh mah. Ah, tu cari hawa we, Neng. Geuning Neng Hasanah mah. Tos aya nu nyangut tuh. Piraku Neng teu uninga. Cek biteng bari nyareng seuri. Ya kan wahai atuh peperihan abdi. Atuh adi-adi. Nu aya kamajuan. Sanes kitu Neng. Pan Neng merakana. Piraku kedah kapayunan kunu jantan rayi. Isin atuh Neng. Maka jeung era sagala bi. Jeung deida. Pijodoeun mah. Teu kudu diteangan. Keoge datang sorangan. Ceuk Nya mah kawas duteu marire. Kana caritaan biiteung. Ari biteung ngan kogodeg gue heran. Keur kitu, Torojo Nya Hasanah nyampeurkeun ka dapur. Ret ka biteung. Nu dereret gancang seuri bari ngiceupan. Kaos nu surti we kana kaayaan hate Nya Hasanah harita. Atuh Nya Hasanah nyengor teu ngeunaheun. Tongareuan bi. Nya baturkeun rieur teh. Kedamang Neng teh. Tuang apa ceplis atuh Neng. Cek biteng kalah ngehajakin. Ngehirian dunungan anak. Nah, wan apa ceplos teh. Lain plus atuh bi. Plus gitu. Cek nyamah bari nyikikik seri. Nyeng serikan bujang nak. Aih mohon. Apa ceplos. Eh satu daman nih. Ku ayah-ayah wainya ngaran obat teh. Make plus-plus segala. Mas Neng ah. Bah ku aris ngahreuyan teh. Nya Hasanah nyengor. Teu sabaharan Neng mah nya. Sakarep deui ge sumping atulah. Nyaho ah. Nya Hasanah terus kaharep deui. Hate begitu sabar. Sabab Jang Ikin anu diarep-arep teh can keneh datang. Antukna Nya Hasanah jadi ngarasa jengkel. Jerut we manehna turun kaburuan. Maksudna geus gilig rek nyusul ka imah Jang Ikin. Tapi kacidangaran jugna sabab Jang Ikin nyampak eueuh. Oh, tu aya Neng, nuju angkat ka Bandung. Enjing panginten dongkapna teh. Ceuk Mang Uju bari terus muka panto nitah asup heula. Tapi Nya Hasanah teu daek unggah ngajanteng we di luar. Sawios Mang da moal lami. Ari Kang Ikin teu aya mah. Ceuk Nya Hasanah kaciri. Paromana nembongkeun ka keuheul jeung ka amek. Da moal lami wartosna mah. Enjing oge mulih deui. Bade aya naon cenah mah ka Bandung teh? Ceuk Nya Hasanah nyeleksek. Saurna mah bade nyuhunkeun perlop ka dununganana. Tembal Mang Uju bari neuteup ka Nya Hasanah. Semu nu karunyaeun pisan. Mangga atuh mah da malami keun anjing mah. Upami Kang Ikin sumping saurkeun we nya. Diantos kitu dirorompok. Ceuk Nya Hasanah. Sumuhun mangga neh. Ke kumang disaurkeun. Mang Uju mangut. Nya Hasanah terus we pamitan balik. Hate rada oge nyeri. Tengeunah pedah asa dibobodo ku Jang Ikin. Sakitu geus paheut janji. Yen dina poe eta teh Jang Ikin rek datangna tamu. Bari sakalian rek nyaritakeun pamaksudanana ka Mama Jaya. Tapi buktina Jang Ikin jalir janji. Diteang ka imahna oge kalah eueuh ngadon init ka Bandung. Tur teu bebeja heula ka Nya Hasanah. Oguh we. Atuh Nya Hasanah teh nyentung hatena. Tengeunah asa ditipu dibobodo.
Tapi gitu oge. Nyi Hasanah itu terus amek. Sama manehna yakin. Jang ikin moal daek nganyerikin. Meureun ka Bandung soteh aya penting anu ngadadak pisan. Nyi Hasanah terus balik ka imahna. Sadatangna ka imah teh geledag we ngagoler di kamarna. Geus teu loba dongeng ka sasaha. Sabab era tadi geus ngagulkeun yen Jang Ikin rek datang harita. Tapi buktina bet kalah ka indit ka Bandung. Teu bebeja heula. Teu sawatara lila Mama Jaya datang. Kunyamah gancang dipapageun. Sakumaha biasa we ari Mama Jaya datang tasnya bae nyamah mah sok mapageun. Ku sifat eta pisan. Mama Jaya teh beuki nyaheun ka Nyamah. Beda jeung ka anak anu bungsu. Mulih di mana Mama teh? Ieu meuni angkaribung ku cacanakan. Nyamah bari mukaan babawaan Mama Jaya. Ih. Apa entas di Majalengka? Tasti juragan sastra. Tembal Mama Jaya bari ucul-ucul rek ganti pakaian. Geus disalin mah gek diuk. Paromana marah mai semu-semu anu tas manggih ka bunga. Duh, ya temen seueur kieu atuh. Aya kecap, aya kerupuk udang. Kenging meser ti mana ieu teh Mama? Ceuk Nyamah bari galecok. Ih. Lain menang meuli. Kabeh oge pamere ti juragan sastra. Ngabahanan cenah keur nyai. Mama Jaya gumujeng. Ini bahagir geningnya juragan sastra teh. Oh yang atuh abdi mah amang ka Majalengka. Ceuk Nyamah atuhun pisan. Manehna geus apal ka juragan sastra. Diheula kungsi nganjang ka imahna Mama Jaya. Malah kungsi mondok sagala. Ari juragan sastra teh sobatna Mama Jaya. Nya eta nu ngabogaan toko sandang berkah. Hiji toko anu geus kasohor di Majalengka mah. Juragan sastra sering nganjang ka Mama Jaya. Malah kungsi bareng jeung anakna sagala. Si horeng si mana horeng. Juragan sastra teh ngabogaan maksud nu leuwih utama. Sering ka Mama Jaya soteh dumeh rek menta Nyamah keur anakna nyaeta Cep Rohman. Kanca dangu sadayana. Hiji waktu juragan sastra nyaritakeun pamaksudanana. Ku Mama Jaya ditarima kalayan kagumiraan. Nya harita pisan pamutusanana. Tapi Mama Jaya tacan ngabejaan ka Nyamah. Sabab hariwang Nyamah teu nyatujuan. Tapi ari harita mah Mama Jaya teh geus beakeun waktu. Matak saenggeusna rada reureuh. Pokoknya Mama Jaya ngamimitian nyaritakeun maksud jeung tujuan anak. Nyai, sabenerna Mama teh rek aya picaritaeun anu geus lila ku Mama dipendem. Sabab Mama ngarasa acan waktuna. Tapi ayeuna mah kapaksa. Ku Mama deuk didongengkeun. Da geus cunduk kana waktuna. Geus ningang kana mangsana. Nyai teh kudu nyaho kana ieu Rusia. Ceuk Mama Jaya bari neuteup Nyamah semu nu deudeuhna keran. Perkawis naon teh ya Mama? Ceuk Nyamah semu ngaranyug.
Eta perkara diri hidup. Meureun hidup oge ngarasa hidup teh geus gede, geus leuwih dicukup umur. Nya kitu deui. Hasanah adi hidup. Dua nana geus sawawa. Jadi mama teh aya maksud rek ngamulyakeun nu jadi anak. Ku jalan hirup sacara dewasa. Bebas tina tanggung jawab bapa. Geura. Hasanah geroan cenah ka dieu. Ceuk Mama Jaya. Bari ngareret ka kamar Nyi Hasanah. Sanggeus Nyi Hasanah di geroan. Nyi Hasanah terus kaluar. Gek diuk gigirin bapana. Udah aya naon Mama teh? Ceuk Nyi Hasanah teu sabar. Hayang geura nyaho kana maksud jadi bapa. Naon pangna ngageroan dirina. Ya picaritaeun Mama teh. Grepek ku hidep tengetkeun sing harti. Mama Jaya nyelang heula ngagerentel-gerentel daun kawung. Sanggeusna jadi udud sut disundut serbung, serbung haseupna ka luhur. Sumohon. Mangga bade aya pecaroseun naon atuh Mama teh. Kieu ieu nya. Hidep teh geus sawawa. Tur aya dina tangtungan awewe. Ari kasebut awewe kitu, lamun geus cukup umur teh, tur sawawa masih kena lelengohan. Tangtu pada ngomongkeun ku batur. Disangka jomlo teu payu. Ku kituna mama teh embung. Boga anak diomongkeun batur. Ceuk Mama Jaya nyarita teh bari neuteup ka Nyi Amah. Terus ka Nyi Hasanah. Geus kitu pok deui neruskeun hanca carita. Tah, dina lebah dieu mah tangtu hidep oge ngarti. Mama yakin hidep oge geus boga cita-cita atawa kahayang sorangan. Komo Hasanah mah. Da mama oge geus ngadenge beja cenah. Hasanah mah geus wawabuhan jeung Jang Ikin. Ari mama mah atoh we nu aya. Ngan tinggal Nyi Amah. Pan lanceuk. Kudu boga tiheula cecekalan teh. Ulan pika karunghal kunu jadi adi. Pamali eta teh. Janten mama teh. Kagungan maksud nikahkeun abdi. Ceuk Hasanah semu marah mai bunga. Beda deui jeung Nyi Amah. Manehna mah ngeluk we tungkul teu lemek teu nyarek. Bener kitu tah kayang mama teh. Hayang hidup teh buru-buru boga salaki. Da mama geus sakieu kakolotanana. Saha nu rek neruskeun raja kaya mama atuh. Piraku hidup sorangan pantar awewe mah. Da moal bisa ngurus saperti lalaki. Matak lamun hidup geus boga salaki meureun aya anu ngabela aya nu manguruskeun. Jeung deui. Pati-pati mama paeh oge teu panasaran ari hidup geus boga salaki mah. Mama moal melang ninggalkeun anak. Nuhun ka hartos. Sareng ada pikeun abdi mah datos teu sesah. Mari kitu aya. Mungku maha ce amah. Ceuk Nyi Hasanah bari ngareret kalanjeukna. Ngareret ngan bati ngarasa bingung we. Nyi Amah oge lenteh hayang gancang-gancang boga salaki. Ngan manehna masih keneh mikir-mikir. Neangan pisalakieun nu bener-bener baris nyaah tur bela ka dirina. Memang. Ka Nyi Amah geus loba nu datang. Tapi kabeh oge ku Nyi Amah teu ditarima. Lain pedah goreng patut atawa pedah sangsara. Ngan Nyi Amah teu cop jeung lalembutanana. Nyi Amah geus nyaho kana adat lalaki. Lolobana mah ngan saukur pangoloan. Ngomong rek bela, rek satia. Tapi buktina mah geus kawin sok nganyeri. Jadi Nyi Amah ngarasa hariwang. Mata kloba nu miharep oge teu dilayanan.
Emak, hari kange abdi mah sanes teu hoyong, engal-engal gaduh caroge. Mung kumaha atuh da abdi mah? Teu acan kaparengkeun, kenal sareng pameget. Teu acan gaduh beubeureuh anu cop sareng hate abdi. Tembelnya mah bari ngeluk tungkul. Oh. Jadi Nyai mah acan aya nu dipekap ogoh nya. Cek Mama Jaya. Ah, Cece mah tampikan we ketang. Panden paki ge hoyongeun. Nanging ku Cece teu dilayanan. Atuh den paki ge munur deui. Cek Nyi Hasanah bari jebi semoga hina. Nya, keun wae teu nanaon. Da Mama oge sanggup keur neangan pijodeun Nyai mah. Jeung tangtu, tangtu nage. Ku Nyai bakal katarima. Ceuk Mama Jaya kawas nu nyaheun pisan ka Nyi Amah. Sumuhun. Mangga abdi mangiringan wae. Asal cope sareng hate abdi. Tangtos ku abdi oge ditampi. Tembal Nyi Amah. Salah tuh ceuk. Milih jodoh kumaha kolot mah. Di mana aya kagorengan? Engke nanti tangtu kolot anu disalahkeun. Eta teh ngarudekeun ka mama. Nyobi abdi. Milih teh pan kekayang sorangan. Jadi bun ayana naon teh. Moal mah tak nyusahkeun ka mama. Ceuk Nyi Hasanah agul. Keun weh tong jadi ting carita. Biraku nyama oge rek nyalahkeun kolot. Asal sili elingan we jeung salaki nyetang tuh we rumah tangga teh jadi netang trem. Keun we Nyai. Nyai mah kumaha mama we. Ceuk Mama Jaya bari neuteup ka Nyi Amah. Sumohon. Mah enggak abdi mangiringan we kumaha mama. Tembal Nyi Amah. Hatena nyeri kunu jadi adi. Tapi Nyi Amah nguat-nguat maneh. Era ari kudu pasea hareupeun kolot mah. Mama, abdi mah hoyong enggal. Margi Kang Ikina oge. Di kamari teh. Anjeunna teh bade sumping cenah ka mama. Mung ku abdi teh ditahan. Margi abdi teh masih keneh hariwang. Sieun mama teh nyaluyuan. Ari tos kieu mah. Abdi teh ngaraos bunga. Ceuk Nyi Hasanah semua ogo. Oh, tang tuh we. Kumaha mah oge dilaksanakeun. Ngan mama teh rek nanya heula. Nah, Nyai teh geus bener-bener milih pisah lakieun teh kajang Ikin. Nah, Nyai teh moal kadung akhirna mun Jang Ikin teu bener atawa kanyenyeri ka Nyai. Mama Jaya nalek ka Nyi Hasanah. Ah, bener Kang Ikin mah. Moal aya cupat teu leres atawa nganyerikeun. Ku abdi oge katawis Kang Ikin mah jalmi jujur tur saleh. Matak abdi kersa ka anjeunna oge. Tembal Nyi Hasanah. Oh, syukur we. Ari Nyai geus boga kapercayaan jeung kayakinan kitu mah. Ngan soal kawin, mama teu bisa ngagancang-gancang. Sabab piraku lanceuk kudu dirungal. Jadi kapaksa we dibarengkeun. Da pisah lakieun Nyi Amah mah geus aya. Sumohon mangga mama. Tembal Nyi Amah bareng jeung Nyi Hasanah. Geus beres babademean kitu mah. Hasanah terus we asup ka kamarna. Hate bunga lain dikieuna. Cita-cita baris laksana. Kawin ka Jang Ikin. Anu ceuk pangrasana mah tangtu baris bagja. Dan Nyi Hasanah yakin yen Jang Ikin teh jelema jujur tur soleh. Jelema nu nyaho kana kawajiban. Katambah gajihna gede. Pasti bagja. Kitu ceuk hate Nyi Hasanah harita. Thank you.
Kanca dangu sadayana. Gancang na carita. Nyasana jadi ditanyaan kujang ikin. Ditanyaan seperti biasa we lumrah nak. Teloba barang bawa. Padahal mah jang ikin teh diagulkeun nu loba uang. Tapi sanajan kitu oge, kumaha jaya tetep we ditarima kalayan kagumiraan. Mama Jaya mah teloba nalek, da percaya kana caritaan Nyi Hasanah. Yakin yen jang ikin teh jelema jujur tur bener. Hate mah Mama Jaya oge boga kacurigaan. Sahanteuna piminantueun teh urang jauh nucan katingali laku lampahna. Teu nyaho kana kapribadianana. Beda deui jeung Nyi Hasanah. Manehna mani atoh lain dikieuna rek boga pisalakieun nu gede gaji. Bari loba panghasilanana. Geus kacipta tianggalna hirup senang. Ayem trem-trem rumah tanggana. Kahayang mah Nyi Hasanah gancang-gancang we salametan. Tapi Mama Jaya teu nyatujuan. Sabab ngadagoan heula Nyi Amah. Tapi raku Nyi Amah kudu dirunghal. Mama Jaya teh geus milih pisalakieun Nyi Amah. Nya eta Cep Rahman putrana juragan sastra. Malah dina poe eta teh Cep Rahman geus janji rek nganyang. Tisu keneh ku Mama Jaya diarep-arep. Tapi Cep Rahman acan keneh datang. Atuh, Mama Jaya hariwangeun sok sieun Cep Rahman jalir janji teu datang poe harita. Cek Mama Jaya ngageroan Nyi Amah. Kah? Tembal Nyi Amah berita lenyang we nyampeurkeun. Hari Hasanah. Kamana Nyai? Asa teu katinggali pisan poe ieu mah. Kak, jang ikin panginten. Da tadi angkatan teh enjing keneh. Oh, nyeukeun bae atuh ari ka pisalakieunana mah. Lain Nyai. Mama teh rek aya nu ditanyakeun. Nya eta soal Hasanah. Pokona mah Mama teh hayang nyaho. Nah kana naon gawe na jang ikin teh. Cek Mama Jaya. Ari saur Hasanah mah. Saurna teh ngadamelna teh dipercetakan di Bandung. Jang ikin teh janten manur kepala. Tapi duka lara senteuna mah abdi geus da teu terang. Tembal Nyi Amah sabalakana. Nya ari sok aya di dieu teh eta teh kumaha? Asa teu ngarti ba Mama. Nuju cuti panginten Mama. Raos tuh da janten manur kapala mah. Nya piraku atuh aya cuti nepi ka mang bulan-bulan. Moal kitu kan saukur akon-akon wungkul. Terus terang we Mama mah rada hariwang. Sieun Hasanah katipu. Heuh gue engke tadinya nyeri ditinggalkeun kabur. Da eta atuh Hasanah mah tarang agu kolot. Milih jodoh teh. Jang jiga pruk we. Asal kasep jodaek we. Teu mikir kana hirup kahareup. Tadina mah kumaha terek dihalangan ngan Hasanah nu keukeuh. Hayang kajang ikin. Ya tuh Mama tidak. Itu bisa maksa nyarek. Mung ma oge. Megatkan duriat tuh jadi anak. Gen. Ngenah tengenah nama. Da bakal karasa kudirina sorangan. Cek Mama Jaya. Bener-bener nembongken kahariwangna. Ah. Piraku Mama. Panjang ikin mah. Ketinggalan teh. Sakit tulungguh nak. Cek Nyi Amah kaos nu percaya pisan ka jang ikin. Nya ari katingalina mah. Tapi lolobana nulunguh tutut. Nya geus we lah perkara jang ikin mah teu perlu didengekeun deui. Ayeuna mah ieu soal hidep. Mama teh rek nanya. Ari hidep rek nurut ka Mama atawa moal? Mama Jaya bari neuteup ka Nyi Amah. Kan tenan we atuh Mama.
kasah deui atuh abdi teh bari tumut bari sanes kasepuh mah peperiheun abdi teh acan tiasa males mulang tarima atuh ngabungah-bungahkeun manah mama tembanya mah estu matak ngabungahkeun hate mama Jaya nya eta bapana. Syukur atuh ari hidep rek nurut ka mama mah nyata kieu yeuh. Mama teh geus nyalonkeun Cep Rahman pikeun pisalakieun Nyai. Mama doa satuju pisan mun Nyai ngajadi ka Cep Rahman. Sabab kumaha mah teh geus katingali pribadina. Cep Rahman teh bener bageur, tayah cawadeunana. Katambah lain turunan jore-jore, Cep Rahman teh terah menak balongkotan. Dah, cik. Kumaha Nyai, satuju henteu kira-kira anak. Sumohon, saha teh anjeunna teh mama? Nya mah hayang jelas. Nya Cep Rahman, putra anak juragan sastra. Geuning ti heula, kungsi ngajang ka dieu. Ceuk mama Jaya sumumarah mae. Sumuhun mah gak abdi mangiringan we. Datang tos mama oge. Moal bade nganyarikeun atanapi nyilakakeun ka abdi. Nya mah unggeuk. Ih, puguh. Puguh mama teh rek nyenangkeun, rek ngamulyakeun. Mama yakin. Cep Rahman mah lalaki bener-bener nyaho kana tanggung jawab. Sabab samemehna ku mama geus ditalingakeun. Kumaha pribadi Cep Rahman. Ditilik memang hade taya cawadeun. Matak waktu kamari mama ka Majalengka teh jodaek we narima panglamar Cep Rahman teh. Tah ayeuna kumama geus dibejaan. Muga we hidep sing arti. Mun aya Cep Rahman ka dieu ku hidep tarima sanghareupan. Ulah rek era atawa asa-asa. Malah sakedeung deui gegera Cep Rahman ka dieu. Da tiheula teh geus janji cenah rek datang ayeuna. Mama Jaya bungaheun pisan, dumeh nyamah nurut kana kahayangna. Sumuhun mangga mama. Bade tabuh sabaraha saurna. Sumpingna Kang Rahman teh. Ceuk nyamah sarua bungah. Tiba heula waktu mimiti panggih jeung Cep Rahman. Nyamah geus katarik ati ka pentang asmara. Asa kabeneran pisan. Ayeuna diadukeun kunu jadi kolot. Bunga lain dikieuna lir anu keur karagaragan bentang. Ah, moal ilah deui geura. Pek we ayeuna mah nya geura sasadiaan. Saya gigikeun keur nyuguhanana. Ceuk Mama Jaya bari seuri bunga. Bari sareng saha? Kadieu teh mama sareng ramana moal. Ah moal sigana mah pasti sorangan geura. Mana itu sabaran pisan. Ih mama mah. Nya mah mesem. Terus jengkat loyong di katukang rek nahir cai keur nyuguhan semah nu bakal datang. Desawatara lila. Di luar kadenge suara motor. Mama Jaya gancang ditempo, si horeng teh Cep Rahman datang. Atuh ku Mama Jaya terus we dipapageun. Kaciri pasemona semu nu marah mai. Haturan Cep. Geuning manis sonten. Ceuk Mama Jaya ngabagiakeun. Ret kana honda bulao Cep Rahman. Hate bunga rek boga minantu beunghar. Geus kacipta. Kumaha kahirupan Nyi Amah kahareupna? Punten mama. Ieu mami aya lereskeun heula. Tadina mah bade enjing keneh. Tembal Cep Rahman rengkuh hormat. Maklum kapimitohaeun. Mangga tuh Cep, kalebet. Ceuk Mama Jaya. Sup Cep Rahman kajero gek diut. Red karena tembok ayah potret Nyi Amah. Mana ngelenyap
hate ngeleper dak kakarangan yang deui harita. Iya, eta tamu. Mama Jaya ngagerok kanya amah. Digeroan gancang nyamperkeun ka hareup, ret ka Cep Rahman. Hatena nyeblak ku kurayeun samar pola. Kitu deui Cep Rahman meni olohok bengong, neuteup teu ngiceup-ngiceup. Geus lila teu panggih. Ari ayeuna Nyi Amah geus dewasa. Tur katinggalna ku Cep Rahman mah beuki geulis batan bareto. Nyi Amah asa beuki namahan endah. Sakedapan duanana ngadu teuteup pada mentangkeun rasa nu harita terus sumarambah kana bayah. Awak pada ngeleper jantung ratu sesebelakan. Nyeh Nyi Amah imut pinuh pangirut. Haturan Kang Rahman. Cek Nyi Amah bari solongkrong we munjungan. Teh leungeun Pa Antel. Panun Pa Adu, sili sorot sili teuteup. Nepi kaduanana ting lalenyap kawas nu keuna ku aliran listrik. Ningali kitu Mama Jaya bungahna keran. Tetela, anakna geus aya hate ka Cep Rahman. Damang ayi. Cek Rahman bari neuteup semenu geget. Leungeuna tetep nyekal leungeun Nyi Amah. Kawas nu moal dilesotkeun deui. Pangestu Akang. Tembal Nyi Amah, terus tungkul era. Lalaunan leungeuna merosot. Atuh Cep Rahman meni ngarenghap. Tabu sabaraha ti majalengkan Cep. Cek Mama Jaya. Sanggeus Cep Rahman jeung Nyi Amah dariuk deui dina korsi. Tadi tabuh dalapan. Kumaha mama daramang. Temba Cep Rahman. Tina bakating kusono ka Nyi Amah nepi ka poho ka pemitohaeun. Dasar atuh keur mabok kasmaran. Pangeston Cep. Sabalarna kumaha ama sareng amu di ditu daramang. Aya berkah dina dengat ieu mah mama. Teu kirang sabios-bios. Tembal Cep Rahman. Tapi ari panon mah terus we ngareretan ka Nyi Amah. Nyai. Bayaran caya tuh kaitu itu aya tamu teh. Mama Jaya mesem. Sabios teu kedah ngarepotkeun. Da sanes tamu Akang mah. Nyi Amah imut bari ngeletan. Jung cengkat koloyong ka tukang. Tekung sila geus datang deui bari nanggeuh baki deusi dua gelas cikopi jeung dua keler kue lalawuhna. Sok, sok. Ku Nyi Amah diteundeun dina luhur meja. Mangga tuh dileueut. Teh nu sae geuning di kampung mah. Cekap-cekap Nyi. Cek Cep Rahman bari teu waleh neuteup ka Nyi Amah. Beuki katarik. Nepi ka ngarasa betah mung ingkah. Sok mangga we nya Cep, sing raos-raos we. Mama mah bari ka jaman heula. Cek Mama Jaya. Kawas nu nganyahokeun. Leos we ninggalkeun Cep Rahman paduduaan jeung Nyi Amah. Mere kasempetan pikeun sosonoan. Saditinggalkeun ku Mama Jaya, Nyi Amah jeung Cep Rahman ting haruleng we kawas nu beak picaritaeun. Padahal ari kahayang mah terus ngobrol ngabudalkeun eusi hate. Tapi teuing kumaha gede ka era. Duanana sarua ngarasa era rek ngamimitian nyarita teh. Cep Rahman gawena teh ngeuteup we ka Nyi Amah. Kabeneran Nyi Amah ngareret atuh teup dua teuteup padu. Nyeh, duanana imut. Awak beuki ngeleper kahayang jeung cita-cita geus nyedek dina dada. Aduh kanca cak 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 cak. Icarita urang pungkas heula kancanya. Insyaallah enjing jaga ning geto. Yeuh hanca urang lajengkeun deui. Muga
urang aya dina kasehatan bari aya dina widi Gusti masih kena dipaparinan yuswa. Hatur nuhun kanca. Hatur nuhun. Ieu carita urang tunda di hanjuang siang, teundeun di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun mangsa datang sampir deui. Hatur nuhun, hatur nuhun. Hapunten, hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.